Guys, kita mau menengok harta warisan kita yang masih tersisa. Masih ada? Masih dong. Maaf. Turunan Sultan masih sisa. Bi. Bibi lega keneh tanah, nak. Bukan dikatakan anak si Pani, bukan si Tria. Bade ngalongok tanah warisan mana wae, abi kedah terang. Bade diurus-urus. Bade digadekeun kanggo modal cek muka kos-kosan. Kuantaran didamel PPKM haban wae 3 poe Gusti jangan abi teh mayar cicilan panci nya kepaksa wae ieu ngalelang jaga. Indung urang. Coba milih kalian yang mana ini? Yang mana? Yang mana? Yang mana? Yang mana? Tunjukin, tunjukin. Tuh. Yang mana? Ini ke sini. Gak gabah, urang aya keneh. Ngahaturkeun nuhun ka Ibu. Ini